Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhali. Ya, meja jadi dikepung kucai gitu. Heran kabeh deh. Siga akuarium. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahu al-azim wallahu a'lam bi muradi. Pengatur waktu, penata acara, nuku sing kuring di fihar umat, wabil khusus sahibul bait kersana kang sahe tadi Kang Peri, Kang Cepi, sareng Ibu Desi, Yesi, biasa we atu. Karena pangi urang diem nih hari rasi. Setekarang pangi jengai. Daeng Mas Sema, ibu mi makudu santun, Desi, biasa we mumun. Mendingan Cepi Tehyesi menjadi wasilah hakikat izin Allah. Simkuring tiasa hadir dinararaga syukuran walimatul khitan nyaita Muhammad Fadli CS sareng pernikahan di masa sareng Puji, berarti dua ianya. Anu alhamdulillah diisi syukuranana ku tablik asgor atau akbar dan asgor, tablik akbar dengan kori internasional Kyai Haji Salman Iskandar. Amrillah, kamari soalna sekedeng diganti jadi Iskandar. Haji Salman Amrillah juara satu kori internasional di Iran, Teheran, di Mesir, di Iran. Sareng Koriah Hajah Hasna Sofwatul A. Juara satu kori internasional di Mesir tahun 2020. Mubalik aing. Saya ada ijah. Alhamdulillah. Mang Cepi ngayakeun syukuran karena khitanan putrana sareng pernikahan sah ya teh pernikahan raina sanes. Raina. Dieusi ku pangajian lain teu mampu ngadatangkeun jaipongan. Kabayareun ku Cepi. Lain teu mampu ngondang artis ibu kota, kabayar ku Mang Cepi.
Tapi kunaon diayakeun pangajian sehoreng bieu ditanya Mang Cepi ngayakeun pangajian hayang boga harga di hadapan Allah. Makana diayakeun pangajian. Nah Mang Cepi isin ku surat undangan, maksudna kumaha? Abdi tetos nyebarkeun surat undangan ka ngaji, dina surat undangan make mamawa kalimat syukur. Dina undangan make mamawa kalimat dengan memohon rahmat dan rito Allah. Berarti hajat abdi hayang diturunan rahmat jeung rito Allah. Teu aya deui jangeupanan rahmat rito Allah kegiatanana iwal ti pangajian. Kartos teh. Kira-kira lamun aya jaipongan malaikat rahmat hadir moal. Sanu hadir? Lurah-lurah. Lurah maka pangajian wae CS aing lurah di dieu. Aya begang. Kita begang ge ngeusi manehna. Alhamdulillah. Bageur kamari gerek ngongkosan aing teu terjadi. Ayeuna sugan. Kitu. Datang moal malaikat rahmat kanu hiburan kararitu moal paling RT blang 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 tung ting tung tung kabur malaikat sarieun mampu Kang Cepi mondang dangdut terkenal artis ibu kota semalam suntuk ge dibayar jadi ku Mang Cepi. Kapake ku aing mikir. Mun deukeut geus dipabawa unggal peuting ku aing. Hanya kalah jauh. Coba jeung tetangga aing. Proyek ku unggal peuting. Geus pindah ka Cikampek. Datang moal malaikat rahmat. Moal RT nu datang. Teu bisa aing nu ribut. Keamanan tanggung jawab. Di pengajian hadir tekudu. Udah pengajian mulai air ribut. Ha, RT di Amerika karar itu ya. Jadi alhamdulillah halal ada di palurah nage ayah. Alhamdulillah. Maka tadi ayakin pengajian sabab hayang boga harga di hadapan Allah. Dikumandangkan ayat Quran, dibacakan salawat Nabi di hiji tempat, di hiji majlis, di hiji masjid, di hiji halaman, di hiji imah. Maka kontan Allah nurunkan ribuan malaikat rahmat hadir ke eta tempat. Jang naon nurunkeun karituan jeung rahmatna Allah lain jang nu hajat wungkul lain jang nu boga imah wungkul tapi nu hadir kabeh kabagian rahmat jeung ridona Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka diayakeun pangajian sabab pangajian tina kalimat pangajen. Naon hartina pangajen? Harga. Disebut teh ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Maka aya jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis ilmu, ka majelis taklim, ngariung jeung ulama, silaturahmi jeung kiai, balik mawa ilmu, menang doa, maka balikna eta jalma-jalma ti majelis ilmu bakal dijamin ku Allah boga harga di hadapan Allah. Amin. Jepan ngalengkahkeun doa sampean, urang niat imah, niat abdi talab ilmu li ajlillahi ta'ala. Lamun diniatan ti imah kitu karena Allah abdi talab ilmu, maka setiap tatangkalan batu nu kaliwatan urang keur leumpang kabeh mangmacakeun istighfar. Pantas aya jaminan jalma anu berangkat ka majelis taklim bakal dihampura dosa. Amin. Hampeda teu gadenge bae batu nu kaliwatan tatangkalan maraca istighfar. Atuh maraca istighfar na tatangkalan kaliwatan ku urang gadenge moal jadi ini teh. Jeung bari nu poek. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu mangpret balik deh. Eh jaminan, alhamdulillah. Sakitu teh anu minggonan, anu rutinan, anu bulanan, anu tahunan. Atuh komo santri, cicing di pasantren, unggal poe, unggal waktu ngaji, nu digugulung Al-Quran, kitab, bab fikih, bab ibadah, bab tauhid. Piraku kalau di pasantren teu mulia, kudu mulia santri. Amin. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Tong pesimis jadi santri.
optimis. Lah, jangan santri madesu. Masa depan suram ta, jelema gelo ngomong gitu. Lamun aya jelema nu kitu ngomong ka santri madesu, jawab ku santri, "Iya, santri madesu. Tapi maaf, bukan masa depan suram, madesu, masa depan sukses." Amin. Ya, kitu sukses ya. Isuk isuk hees. Ah, tu santri non pagawean molor bae. Tapi molorna santri insyaallah jadi ibadah. Amin. Sebabnya ho keterangan enta mantak dikobong molor bae ngumpulkeun ibadah. Lain ngumpulkeun elai sama jeung dahdir. Insyaallah jadi aya pasantren kebanggaan urang Darussalam. Keresan hieu. Kasepuhanana, pimpinanana, saalumni jeung simkuring, masya Allah, ayo panjak kaki, ha, kaji di dia, atuh, ke di Cibeureum baheula, atuh di Al-Amin, sama-sama tariqoh Al-Amin, alhamdulillah, Ki Haji Zaini sing dipanjangkeun yuswana, sing disehatkeun dohir batinna, tambah berkah ilmuna, amin ya Allah ya Rabbal. Ini para kiai kempel, ya kiai-kiai mubalik-mubalik kebanggaan Sukabumi, ya. Di grup pamuda, paguyuban mubalik muda Sukabumi, ya ki Roma muda, namina Hilman Mubarok, sarua jeung kuring ngaranna Kapialo, baheulana tukang nyanyi organ mana, gede-gede eling gitu tak, tak sorana ngeuna, percis Roma Iraha. Esak, tinggal na YouTube kaji Roma muda Hilman Mubarok na YouTube nawe, jeng. Langsung naik kuda we main nama terus. Paling itu kipitung, tak alhamdulillahnya nyekel HP barican lunas oke. Okay. Ada beda warna berem gitu, lo genep bulanen biasa. Itu ki Armet tuh kopeah buat hijau iya ki seblak ya. Seblak mantak enam pemain namanya blak lada banget lain yang nyir seblak cicing tapi suaranya mantap masya Allah iya pendek genek saru aja ngaing seblak tenang aing ke pendek genek pokoknya mah ikhlaskan baik Allah nge senang tukun yang pendek terjanggung-janggung tenang terima lah karena ada kelebihan dari orang pendek apa? Al-Qasir nisful fitnah orang pendek biasanya cerdas atur ekta cerdasku manduk pendek tina otak kana hati sajeng kata transfer ilmuna cepat gitu ngantareh bau pendek matareh bau dan sabab nak deket liang irung kana bujur begitu tret lain baturan nu ngambeu mainan anu ribuat sabab deket jarakna atuh orang jangkung ge kudu pesim kudu optimis aya jang orang jangkung at-tawil nisful jamil jelema jangkung biasana ganteng kos ki Roma muda tu ebrak teh heula mainan ada saharup aing ka manehna meureun sorry resep mancung jangkung bodas dah gitu saya temah yang lebih gitu-gitu matak mimi lu kepan gitu kamari alhamdulillah ayana ceramah di mana lewiliang sadeng ayana keleresan menuju longsong bah arek milu ngawal hayu siap ke dia udah deket di parung kuda Sukabumi parung kuda daya jobrom daya tadi nama badai ka Jambi, tadi lohor tos di bandara nganti jadi kunon, wunung ngondang, goblok terik non ka Jambi sih wunung ngondang wunung molor badi terus milu ka dia gimana bah, dinyalindung, hai buruk ka dia cepi inges nyadiakan kejo, cepi inges ada bab kejo main nah itu pada rampok-rampok kardus lah itu The Hunter berkat hadirin hadirat rahimakumullah ya doa kita para mubalik-mubalik Sukabumi sing diberkahkan ilmu amin ya Allah ya Rabban
Jadi sekali dia ieu pengorbanan Kang Cepi, hartana, tanagana, pikiranana anu dianggo-panggos anu ieu sing jadi tabungan amal soleh. Usahana rizkina sing leuwih diberkahkeun ku Allah. Putrana anu dihitan sing dipanjangkeun yuswana, disehatkeun tohir batin, dijadikeun murangkalih anu soleh, anu mampu ngangkat derajat ibu ramana dunia akhirat. Oke, kedua mempelai saha Dimas sareng Puji. Mudah-mudahan ieu sing dipanjangkeun jodoh runtut raut berkah dina salira rumah tangga nasing wuwuh dirahmat diridoan ku Allah. Oke, mudah-mudahan sing digarampangkeun rezeki jang bekel ibadah ka Gusti Allah dibere turunan saroleh terus salehah khusus ieu pengantin baru anu keur barungan. Umumna ieu pengantin bari anu keur baringung. Ya urang ngabari baringung Bu. Di dieu maksakeun seuri panisukan inget jatuh tempo. Anu pari yaudah anu 5 tahun ngene. Anu rem namun ngejerit menikir ini. Ya mudah-mudahan sing lalunas. Anu semangat amin agude eta kreditan. Wabilusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana, bilusus kori koriah, bilusus kidulur Kiai Salman Amrillah. Mudah-mudahan doakan sing panjang yuswa, disehatkan tohir batinna sing berkah elmuna. Ibu hoyong teh gaduh putra tiasa ngaos Quran gitu hoyong teh. Hoyong teh di pasantren kan? Henteu. Ngimpi sih. Sarwaja melak lamun. Kenaon ce melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna nya barangkali. Buka hulu botak lenang mau hasil. Pada osok Asep didoakan budak geha yang soleh Robi habli minas solihin. Allah tercukup nitah ngadoa ungkul ke hamba na. Tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kumaha ikhtiaran anak dididik ku indung bapak anak. Pantu mampu Asep tuh ayah pasantren ayah kiai asupkan ke pasantren ta budak cenah dibekelan ilmu-ilmu agama ilmu-ilmu Al-Quran gitu. Insya Allah. Makana doakeun anak-anak urang nu marasa santren sing harasil ilmu anu mangfaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri bilu khusus kersana Pandura beserta jajaranan anu sami kusimkul dipihormat. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sabada salam wal ihtiram mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Rahmat miwa salam kaulujungan bagi tetap salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada durriyah-durriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu pengantin pernikahanana mana aya hadir? Aya teh? Aya. Sa Dimas sareng Puji. Nu mana Dimas nu mana? Di kamar. Atuh hadirkeun heula. Kan goreng diondang teh meureunan di tama matahan pangantin nu dipapatahanna eueuh. Atuh pan ieu mah pengantin kelas berat kabeh geus teu kudu dipapatahan. Supaya berkah hadirkeun heula pangantenna punten. Mualami Asep Mubarok mualami. Pengertian akad nikah nantos can. Tos sabaraha dinten? Hah? Tos 5 sasi? Ya wajar disyukuri ayeuna. Sabab syukuran mah kaitanana jeung nikmat. Berarti eta nikmat disyukuri ayeuna. Sok Dimas hadir deui, sok hadir heula. Neng, hadir heula Puji. Naon sababna? Anjeun geus dibere nikmat ku Allah ayeuna disyukuran. Sabab syukuran kaitanana jeung nikmat. Nikmatna naon Asep? Nikmat panganten. Berarti geus kapangih ku si Dimas. Ayeuna disyukuri. Kitu teu aya kalimat syukuran bae kaitan jeung musibah teu aya. Can pernah aya tatangga kuring datang ka imah Kang Haji engke bada Isa canak santri jeung jamaahna ka bumi abdi bade syukuran datos ngawuduk abdi tetos masak aya naon euceu syukuran naon alhamdulillah tadi asar caroge ti dagor eta pamajikan cekekeun jurik nu ditu ngarep-ngarep salakina cilaka eta berarti syukuran kaitan jeung nikmat makana hadir heula ayanya hadirnya aya Dimas teras itu Puji mana
Puji nanti ayah. Istirahat. Oh, yes, yes, yes. Yes. Dimas, yes, sok. Tungguan ini sampai subuh cicing gitu. Taraskan ke Dimas. Ayo pengantenan teh kitu nikmat asep leres nikmat. Sabab nikah kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah N I K A H N na nikmat I na istu ningkah na karasa A na aduha na haneut. Sok tanyakeun ka Dimas jeung Puji, eh teu nikmat kumaha? Geus kasep dikasep kasep, geus gelis digelis gelis, sandingan di kursi pelaminan. Dihiasi berbagai macam warna bunga, bagaikan raja dan permaisuri sehari. Bener, terasa dunia milik kita. Nu lain ngontrak. Bunga jadi panganten, eh teu bunga kumaha? Nu tadina haram mah awewe jadi halal, sanggeus diakad nikahkeun aya walina, aya saksina, penghulu datang, tanda tangan surat-surat resmi kepemilikan di depan wali saksi, nanda tangan teu Dimas keur nikah harita, nanda tangan. Heeh, eta surat resmi ulah leungit. Eta teh SIM, STNK, BPKB Dimas. Naon SIM? Surat izin menginap. Berarti Dimas ngendong dipuji bebas moal ditilang ku ronda. Nu kadua STNK, surat tanda nurunkeun kolor. Aya kumplit ini. Nu katilu BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi Dimas teh aya nama. Semoga motor Jabri kan. Nikmat jadi panganten. Duhe senangnya penganten baru. Duh hidang di dia dibawa lagi. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Ayah na lagu ayah na kosidah ayah etak boleh melingkau sidah non ketimpring ketimpring tagoni mun diledek ku berorok ben kepret lengger lutik sok lalajo baheula nu mayana teh ce ija ce mumun ge oyo ge ocah solisna teh kecerek nabi itu gitu jadi kabareuh kokotna nah geus kecerek na tina beusi belung pagede-gede da baheula mah eueuh busana muslimah eueuh eh baju barolong teh ning naon brukat berukat paling kutang sih geremat wadah pakadal kandel tiung asal nyampai bahwa lama gitu biwir lipen pakadal kandel kandel pak berem berem bahwa lama nu nyanyi ketimpling percis ajak ngegel embe bahwa lah enak kol jadul wah variasi bahwa lama tak berung berung tak berung tak berung berung tak berung timimiti nepi kangges gitu ini lagu tiyau tiadana ya dana dan berumpak berumpak ih inget kene yang kada denge geneta beres ya dana hamawi gen hamawi ya mis semis nabahin bitati nu nyanyi nate ayah stati ayah stati dimana-mana ayah wajah abdi rombongan kosidah di kampungnya lindung tak brung brung tak brung baheula bade mintonkeun lagu-lagu rolling setun eta nini-nini nya rolling setun aya lagu nur sik deureuy-heureuy ku barudak baheula ya kadal haram atuh kadal mah haram tolong komo deui orai kadut atuh mungkin komo barudak baheula leungit ketimping datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasi muncul trak tung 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 leungit terbana datang cerawis ke marawis no alatna lalutik barulun mulai sadaek-daek nakol mulai kadenge kemana-mana uwa opak uwa opak uwa opak uwa opak uwa opak ay gemblong uwa opak ay gemblong uwa opak uwa opak mping cucur mping cucur kadenge
Lah baru dak di imah latihan gitu, dah sok muka mobil ai balik ngaji, sok aya dus di panitia pengajian teh aya opak, aya wajid, aya dodol, biasana gitu cepi. Ada kadengan heueuh nuh nuh. Tapi sok aya poho na panitia teh. Siapkeun cepi teh ayeuna. Sok poho. Bisi sare panitia ah pernah kejadian panitia sare aing lengoh balik. Anu hadir mah sare ge heung bae teu nanaon, teu nanaon euceuk. Aing sare heung, nu penting panitia ulah sare. Nu hadir mah heung sare, bahkan kuring resep lamun kuring ceramah kabeh nu hadir sare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Bisi anu ge sare ulah diganggu, keun bae alus di pangajian sare. Naon sababna? Niatna dua eta, ti imahna hiji niat tolab ilmu, nu kadua niat ngapalkeun sare. Jadi mama hese karena pituluhan ke pengajian mah cepet. So kayak rutinan minggonan asal nilu tembok langsung ngenah ngatur strategi. Nempelkan tonggong, nilepkan hulu, tak. Atau timimiti pembukaan ngaji gak guher. Di juru majelis saya tamah sare. Di hudanggen ku babaturan nangis bubar. Geus beres ngaji asal ku tereh. Atuh hese mah molor. Ayo ngeser bujur tapi ke opat kali. Si mah nancep be kere. Ayo nusok itu. Sarua. Itu dia lolo bareng terus bagi molor sare. Ya Allah ya Rabbana. Nikmat jadi pengantin. Jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong. Paling enak pengantin baru masuk kamar pengen digendong. Ya Allah ya Rabbana, lamun sepuji ngarenghik tengah puting hayang digandong ku Dimas ka dapur anggonmu. Coba cek Dimas bungkus tak langsung. Coba-coba ibu hayo tanu geus karolot sia. Udangkeun salaki tengah peuting. Bapana udang-udang cek salakina hayang ganggu hayang tunuh hayang teh. Hayang ka dapur teh hayang digandong. Digandong moal ku salaki. Digandong di kamar kan dibebetkeun langsung. Tiba ka dapur mentok sorangan. Ulah kitu Pak, kejem sia habis mani sepah dibuang. Teu cara keur panganten anana. Oh, meni manja ka pamajikan. Bener teu, Bu? Suruh aih ku anak. Mulai kejem. Lempang dituyun keur panganten mah da. Sok hayo. Cangkang cau di hari baik kapalnya dia neng mapah nah bini kadampal engkin ogebis tapi nges kolok ayo sih ayo kaundangan salaki pamajikan bapak-bapak jeng ibu-ibu salaki nama ngingkik dihulah pamajikan nama gededot dedot lain ditungguan lain dituyun lain ngegorobok dasar entong goncong besi hujan talalaki udah belum pamajikan alapu lain ditulungan air matasnya di mana? Astagfirullah ayah bapak-bapak itu ke pamajikan astagfirullah ih siapa kumis pake gede ke pamajikan kejem awas bu udah doakan sing soleh salakina amin ya Allah ya Rabbal. Hey, ingat puji Dimas nikah adalah nikmat jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan Dimas diciwit ku puji tapi kaboleh cek getihan ke pengantinan mual ngambek ke pengantinan diciwit getihan tengambek leungit rasa nyeri malah datang rasa manja Dimas ngadadak ogo manja bari cadel ubit agi dimana-mana pengantinan masuk ngadadak marondokan letah nate. Nah tadi bang pengantin laki ke warung kembali rokok balik telap cek pengantin aww anak ayati bahasa Arab lain ini anak ayati pengantin laki nak bawa manja bari cadel ngajawab etel oko meser rokok mani etel oko cek salaki nak pengantin laki awan tih yang maksudnya mana awan sih. Aduh pengantin awewe bari cadel di manja nuyun pengantin lalaki ke kamar ayun tan atentit ayo bahasa planet mana aisyah nontan atentit ya bujal atel saeti digaroan ku pengantin mah coba-coba ibu nuges karolot hayo udangkeun salaki tengah peuting keur kerek kepana udang-udang ngeganggu aing tunuh yang sare atel bujal garoan digaro moal ku salaki digaro moal
garo. Nantina banget. Gerak kesia. Kejem ih lalaki. Ya Allah. Hei, lalaki ulaki itu ke pamajikan. Maaf, maaf. Sakumaha beungharna salaki dunia salakina kumpulkeun saalam dunia rek bayar jasa pamajikan moal kabayar. Cicing, cicing uun, cicing, cicing. Aing nu ngabahas cicing, tong ngabantuan saya cicing. Dibelaan ku aing tenang. Dengekeun. Udin, Pepen, Herman dengekeun. Jai dengekeun. Awas, sakuma beungharna salaki kumpulkeun harta salaki sadunya rek mayar jasa pamajikan moal kabayar. Geus cicing ganeng. Atuh pindah ka dieu ceramah jeung aing bareng. Ya Allah, emang ayah jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki. Hei Dimas, kupingkeun hargaan bojo anjeun Dimas. Kumaha Kang Haji, sabab pamajikan bunga jasa nu teu bisa dibayar ku salaki. Bahkan menang menurut penelitian dunia, aya penelitian di dunia bahwa jalma hiji-hijina nu paling wanian di dunia adalah ibu-ibu. Manusia paling berani di dunia cuma satu, siapa? Ibu-ibu. Bapak-bapak sakumat gagahna maaf, lewat. Jenderal bintang opat balik telat ditegur ku pamajikanna di imah bari pamajikanna molotot. Eta jenderal kumisna nilep langsung. Sieun. Kiai ge kitu. Ku batur mah diciuman leungeuna. Wah, wah, wah. Salah we saeutik ka pamajikanku pamajikanana. Mana wae. Asaban nepungan jamaah teluan nyandung siapa. Oh demi Adang, demi Adang lain demi Allah. Eta teh pagaweanna tetep mubalik-mubalik eta. Gerak kan gerak tempuan gerak. Jadi sok jarah kapatilasan ya mah. Mubalik-mubalik ya mah. Jadi resep nate kena tilas. Da aing komando napan. Oh daripada diledek mending aing ngeledek sorangan. Ya Allah ya Rabbana leles kiai sakumah gede ugeng gede dituju ku babajikan kok telat abi. Ya jalan macet umi. Macetnya di mana? Warga di majlis mau jamaah. Wah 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 selfie selfie cepet cepet di imah. Merosot sorban eta kiai. Udengna ngagejret. Gamis merosot, kolor calana kabeh merosot. Bisa tarhanjangan ku pamajikan anak. Ibu-ibu menurut penelitian adalah orang yang paling berani di dunia. Buktina naon asep? Bukti nu kahiji, awewe paling berani, bukti nu kahiji, awewe wani yang hareupan maot. Nu paling wanian yang hareupan maot awewe. Punten ibu, ibu boga anak lima, berarti geus lima kali ibu yang hareupan maot, bener? Setiap melahirkan seorang anak taruhannya nyawa. Menurut ilmu kebidanan, setiap ibu melahirkan seorang anak, maka ratusan ribu urat saraf yang kecil putus. Makanya wajar yang melahirkan taruhannya nyawa. Disebut berani, berani. Buktina naon? Eueuh nu kapok eta ibu-ibu. Atuh nepi ka genep anakna. Tiap ngalahirkeun naruhkeun nyawa. Eueuh nu kapok. Kadang-kadang orok lah karaksa tahun hiji indung nangis olap deh kunaon aja kalepasan leh kalepasan beki sama mini hebat ibu-ibu bapak ngarasakan tuh pemajikan mah di kamar jeung bidan ngehejenkan orok salaki nama di luar jalang-jalang ngenyotan jinggo beri-beri dan lalaki awewe lalaki awewe lalaki si nurus tunjung ya ta. Cek bidan ayeta salakina mohon bu bidan atuh baturan karunya itu pamajikan geus leuleus tanagana karak ka jero tong nyekel ka mana-mana leungeun akang cekel bisi ka cakar kang keun bae akang rido ka cakar ge getih satetes akang mah tapi nyai ngabelan anak akang tempo eta getih emberan sabar tawakal nyai leuleus kang itu budak geus nongtot sirah nangis geus nongtot hejeun-hejeunkeun saeutan angga kang nyeri ayo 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 didoakeun ku akang sabar tawakal hana wala
Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud biqudratil malikil ma'bud. Ayo nyai hejankeun. Leles Kang. Hajang Akang di Akang aya tenaga anyar sok-sok bareng-bareng. Tu 2 3 ayo. Ayo. Manehna nu maca doa salakina. Mehna sorangan nu ngajuruti heula. Bidan nepi ka reuwas ieu orok bau naon. Geus monoyot. Orok nate koneng renang we langsung. Ih amit-amit. Sama jeringan hujan kene, salaki nangis bebersih. Ya Allah ya Rabbana, berat perjuangan ibu les. Pantes aya paribasa orang Sunda, kolot baheula indung ngabelaan anak nepi ka beak deng. Kak bapak ngabelaan anak nepi ka notogen hul. Hulu. Naon maksudnya eta pan? Rupan eta bahasa kolot baheula pak, maaf. Budak ena mah moal ngalartin bahasa Sunda baheula. Bapak mah ngabelaan anak nepi ka notogen hulu. Mak manih ngabelaan anak beak deng kak. Budakna ngahuleng nanaunan wae eta teuing. Si goblok teu ngarti kana basa si loka. Bapa ngabelaan anak notog-notogeun hulu ceuk paribasana sirah dijieun suku-suku dijieun sirah banting tulang lukut leket kesang berang peuting neangan biaya jang jajan budak, jang bekal budak, jang ngabekelan sakola budak. Bener teu, Pak? Banting tulang nyawa ge ditarokeun ku bapana. Rela kuli macul di sawah batul. Kapanasan tonggong kupanen poe teu dirasa, awak piruh kudaki teu dirasa. Nu penting budak bisa jajan, bisa dahar, bisa sakola, boga bekal. Leres, Pak. Indung ngabelan anak beak dengkak atuh jelas. Da tengah dengkak moal bijil. Can pernah aya bidan nitah kanu ngajuru nyai rapetkeun we sukuna. Orok demo di jero beuteung, bidan aing lewat mana? Ieu bidan katutup kabeh ieu gerbang. Pancek bidan dengkakeun nyai des hejenkeun da teu jauh tidinya tugas awewe mah diwedak jeung dengkak geus. Ya Allah ya Rabb, si loka ternyata eta teh perjuangan jeung pengorbanan indung bapak terutama indung sampai nyawa ditaruhkeun. Jadi bukti kehebatan ibu, keberanian ibu, hiji wani yang hareupan maot. Nu kadua, mana bukti kehebatan awewe, keberanian awewe? Kehebatan awewe nu kadua, wani ngiridit. Nu pangwanian-wanian anu ngahutang awewe. Tak wajar unggal poe ngabringkeun nu nararagih. Jeung wajar ibu-ibu malamun lempang laun. Naon sababna? Timiti tiung nepi ka sanal can lunas kabeh. Ngabededet we. Can lunas yeun ruksak. Atuh seragam mulud nu kamari can lunas nu ayeuna geus nyieun deui, nganyuk deui. Aing ngaji marajin ka mana-mana ngan balik ngaji tara setor elmu ka salaki setorna bayareun. Mau bungkusan tajang rajaban seragam anyar pokona mun teu meuli aing eureun ngaji. Salakina ngahuleng. Cek salakina cekek we sakalian aing atuh. Keur manganggur. Ya Allah ya Rabbana. Tilu, mana bukti keberanian ibu? Bukti kawani ibu nu katilu, wani nyarekan nu dagang. Panggalak-galakna kana nu dagang ibu-ibu. Lalaki arek dahar, kunaon hujan? Dirimis. Insyaallah. Berkah rahmat. Amin. Arek kamana? Sok ngalihkan uyuh ka dieu teh sok. Sawios pasedek-sedek nu penting teu kahujanan. Sok kana tenda, kana tenda, kana tenda. Kana tenda heula sok. Keuna urang mah wajib ikhtiar wungkul. Atur ka ditu ka dieu ku pamajikan istuning salakina jadi pion jadi wayang. Jadi pamajikan nu ngatur salakina da eleh sieun ku pamajikan. Pohon Akang mah cicing di imah, Akang nu ngasuh budak, Akang nu masak, Akang nu ngepel, Akang nu nyeuseuh. Ai nyai rek ka mana? Abdi nu ngojek. Bisa bahaya. Bisa bahaya. Salaki nu boga kagagahan, wibawa di dinya tunjukkeun bahwa suami Dimas adalah seorang imam yang bertanggung jawab kepada makmumnya.
pemimpin yang bertanggung jawab kepada rakyatnya. Nahkoda, pilot yang bertanggung jawab kepada penumpangnya. Ayana Dimas jadi pilot, jadi nahkoda. Mawa kapal pesiar di jelona aya penumpang hiji, saha ngaranna Puji. Rek kamana eta kapal pesiar dibawa ku Dimas, arek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Tapi ingat Dimas, di perjalanan samudra banyak tantangan. Aya ombak gede, aya batu karang menjulang tinggi, encan lauk-lauk nu di laut garalak. Lamun pilotna, lamun nahkodana teu canggih, teu kreatif, teu terampil, hati-hati bahaya, bisa-bisa cilaka di tengah lautan pisah jeung penumpang. Kan teu seutik ayeuna rumah tangga sataun dua tahun pisah leres gara-gara teu sanggup yang hareupan ujian di perjalanan samudra. Jadilah suami yang syaja'ah, gagah. Aiku fisik geus katingali tadi Dimas geus katingali jelas. Bahkan dina fisik mah Dimas termasuk kategori Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara. Mun Asep Mubarok Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Namun bapak-bapak merasa katana, tolong sebelum tidur cepat ke warung Bi Acah meli kuku Bima. Naon kuku Bima? Kurang kuat bini marah. Ibu meli sari rapet. Pas atah Dimas ulah make nu kitu ulah. Dimas rek sare jeung bojo mah jeung Puji geus wudu heula we nu hebat mah eta. Jeung kekuatan mah wudu. Ulah make jamu-jamu Kang Haji lain ulah bisi urat urutan urang Cikampek. Gelasna patukeur. Kuku Bima diinum ku pamajikanana sare rapat ku salakina. Bae jamuna mah jamu sarua tapi kan khasiat beda. Rek sosonoan teu jadi di kamar pamajikanana ngadadak hariras teu pararubuh. Gara-gara kuku Bima salah kina keceri tapi kaya isu rapet tebisa kii iya betapet ulah makin gitu Dimas awas wudu baik sebelum tidur al wudu qabda naum fahuwa indallahi syahidun. Wudu sama mesare bakal menang ganjaran syahid. Wudu sama mesare bakal dibere turunan-turunan anu diberkahkan ku Gusti Allah. Syaja'ah, gagah, boga wibawa, suami yang soleh, punya uswatun hasanah. Naon uswatun hasanah? Contoh suri tauladan yang baik bagi istrinya. Lamun hayang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu nyontohan soleh tiheul. Teula. Lamun hayang gaduh istri solehah, berarti salakina kudu nyontohan soleh tiheula. Bapak lamun hayang dimulyakeun ku pamajikan, syaratna bapak kudu tiheula ngamulyakeun ka pamajikan. Contoh, Rasul mere contoh, lamun manggil ka bojona ka Siti Khadijah, tara manggil ngaran. Tapi manggil dengan panggilan yang indah. Ya Humaira, bunga mawarku, cantik, cakep, gelis, kadieu sakedap. Ibu sok dikitu-kitu tara kusalaki. Ya kadang-kadang ka pamajikan ngono nyebut ngaran. Tin kareng-kareng tin, naon dang. Juga jeung CS eta mah. Kadang-kadang sok ngahinakeun ka pamajikan, jenong ka dieu. Pamajikan leuwih kasar ngajawabna, enon jebrag. Pan riweuh eta nu kitu. Contoh yang baik dari suami karena SUU-nya uswatun hasanah. Suami yang soleh mampu menjadi uswah, menjadi contoh baik bagi anak dan istrinya. SUA, suami A-nya amanah. Penanggung jawab. Sabadana Dimas akad nikah. Nikah kaneng Puji, maaf Dimas jadi minantu. Naon minantu teh mimiti nampi tugas. Sanggeus teh ijab kabul, syahadat dibaca, istighfar dibaca, ijab kabul hareupeun wali, saksi hareupeun mitoha. Maaf Dimas, tidinya Dimas geus narima amanat. Cilaka jeung salametna Puji aya dina leungeun Dimas. Makana jaga eta amanat Dimas. Puji bawa kana jalan nu dipikarito ku Allah. Sabab anjeun sebagai pemegang amanah, anjeun sebagai pemimpin, presiden dina rumah tangga. Sedangkan setiap pemimpin akan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Ieu beratna nyekel amanah. Sakitu kalak hiji ti istri, encan anak. Nambah deui eta beban amanat, pertanggungjawaban ditambah. S U A M suami, M-nya adalah mawaddah. Cinta kasih sejati suami kepada istri. Bukan suami yang pandai membelanjai istrinya dengan emas, intan, berlian, mobil mewah, rumah mewah. Bukan.
tapi suami yang mencintai istrinya sejati, suami yang mampu mendidik dan membimbing istrinya ke jalan ibadah. Neng, coba ayeuna pan neng teh geus jadi istri AA. AA yang ningali wudu Nabi si salah. Kieu AA pernah diajar fikih baheula di pangajian. Ibu pernah diperiksa ku salaki kitu. Coba neng, praktek sholat hareupeun AA. Bisi salah takbirna, bisi salah ruku sujudna. Pernah ibu diperiksa kitu ku salaki? Ruku pernah diperiksa? Nongeng pernah diperiksa? Oh pernah ya tamanya? Nuhun. Coba neng baca Quran Fatihah. Fatihah weula bisi salah tajwid makhrajna pernah diperiksa kitu ku salaki? Henteu deui wae. Itulah suami-suami pengkhianat. Berani berbuat tidak berani bertanggung jawab. Hati-hati Pak, anak pamajikan nu diantep doraka jauh tina agama taradaek ibadah, diantep ku salakina sebagai penanggung jawab amanah, maka di akhirat eta anak pamajikan aku di dunia diraja-raja di manja-manja, di akhirat bakal jadi musuh bubuyutan. Na'udzubillah min dzalik. SUAMI, suami yang soleh. I-nya adalah istiqomah dalam ibadah. Ya, pesan sim kuring ka kersana panganten khusus Dimas Puji, anjeun harus bisa mengolah rumah tangga kalian sehingga diisi dengan hamba-hamba yang pandai sujud dan syukur. Caranya yang tadi, suami yang soleh seperti tadi, tapi enggak cukup suami soleh, istri kudu soleha. Puji kupingkeun, mana istri soleha? ISTRI, I-na iman anu kuat. Boga keimanan anu kuat. Esna sabar, istri yang solehah, istri nu sabar, selalu menerima apa adanya. Ayah uang abang sayang, gak ada uang tetap abang disayang. Ibu gitu tuh. Oh, keraya salaki we gak dadak manja. Kerloba duit salakina, galir-giliran salakina keur bangkrut teu usaha. Duit teboga biayaan loba mulai ringrang aral subaha. Kadang salaki balik di mana-mana teu hasil oge panyengsol eta biwir. Salakina assalamualaikum itu dijawab-jawab acan. Malah ngagerewek nyarekan salakina curiga, aing mah curiga. Kunaon sia teh? Aisia mah niloyok itu pasti teu hasil deui. Atuh geus kumaha da ikhtiar mah geus da ceuk kiai geun wajib mah ikhtiarna nyai. Hasil jeung teu hasilna mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai rumah tangga teh. Tah Akang bisi lapar tuh di dapur aya goreng sabar. Digoreng sia eta mah sabar. Ceuk salakina ulah kitu sia nyai kawalat. Nah, cocolkeun kana kawalat. Salaki keur mah capek teu boga duit datang ka imah pamajikan ngadat aral atuh naek darah salakina langsung nangtung bari tutunjuk. Heus tong loba omong, hayangna kumaha sia? Pamajikanna langsung ngomong, pisah we Kang. Hayo pisah jadi. Atuh da Kang urang teh rumah tangga puluhan tahun meni eueuh kamajuan. Atuh ngomong ta tadi hayang maju. Aing nahan roda meureunna. Digusur ku aing nepi ka Cibangban ka ditu. Ya Allah, tukang batur mah rumah tangga teh imahna, motorna, mobilna meni mararewa. Bahkan tadi keur pangajian rutinan ibu-ibu gigireun, ibu-ibu meni tungkul, bongkok. Kunaon? Kongkorongna 6 kilo. Kan. Cek eta mah ngaji nempuan emas batur. Cek salakina, geus sayangna naon ayeuna? Pisah we Kang. Jadi, aya budak kumaha? Bawa ku sia, aing teu ngajuru. Atuh salakina mah henteu. Hay harta harta naon aing teu boga naon hau hijihina bawa ari imah gembol ku sia ya Akang cicing di mana milu oh atuh aing abring kabeh mah leun ngusir ngungsi. Ya Allah ya Rabbana tungkripit ahe urat bawang bibir nyungcung teu gableg duit ka salaki ngajak perang aya nu kitu. Cek ibu-ibu lah, tong munafik si Asep, da urang mah hirup di dunia, pas lagi butuh doa. Ayo dengan kia doa. Eh tengah lalati urang dinya. Ayo duit mah kita. Butuh doa. Mas kada pak jangnya Kevin. Doa butuh duit. Hei, doa butuh duit. Duit butuh.
Atuh nah, syariat teh tebuka duit eh kumaha urang bener tebu syariatna. Leres? Pantas Nabi ngajarkeun talabul halali fariidatun ba'da fariidah. Dengan duit nu halal wajib nakah napkah nu halal wajib jang naon jang migawe kawajiban. Sabar demi gawe kewajiban. Moal boga masjid alus, moal boga pasantren alus, moal boga majelis talim alus, lamun teu make duit syariatna leres. Leres henteu? Adun jabit duit, wa ma fit duit sakit, adun jabit duit gesit. Dunia mah make duit, teu make duit sakit, make duit gesit. Leres? Leres henteu? Koruptor ge aya loba duit mah bebas wae bener. Bener? Di Cina koruptor beunang ditewak. Digantung nepi ka paeh. Indonesia baheula koruptor beunang ditewak, digantung sidangna. Nepi ka teu putus-putus. Saudi koruptor beunang ditewak, dipotong leungeunna. Indonesia baheula koruptor beunang ditewak, potong tahananna. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Duit. Gesit. Bener teu? Berarti butuh. Ini nampak ceruk air duit. Doa butuh duit. Ada kuring jauh-jauh kadir daripada cacing di imah liar mikiran lo bahu ulang-ulang hutang-hutang sok tau nyauti mana yang lo bahu hutang mobil gak alhamdulillah 4 tahun deh atau balik dia lunas amin gitu amin wa. Mata kinit kan dia suguhan di dia mah menang doa duit ya wewe menang kebalik ngaji ibu bapak mawa ilmu kuring mawa du mawa am amal amplop sih ya Allah saya gak tusuk mau amplop mah iya usina kukuring ya Allah ya Rabbana. Tapi ingat kadang-kadang gara-gara duit segala rupa dikorbankan bener tuh. Dunia dikenan, dunia pangkat dikorbankan, jabatan terutama lamun gara-gara duit, agama dikorban. Na'udzubillah min lalik pada carita. Kayak ulama, woi sepuh eta ulama. Ulama sepuh di hiji kampung. Bahkan dikagumi. Kabeh murid-murid na mengagumi. Dan eta di lemur, ayah jelema benghar miara anjing. Jelema benghar miara anjing, anjing napaeh. Bawa ningkunya eta jelema benghar kana anjingna. Manggil warga. Bapak-bapak kadarieu. Hah? Hayo. Calik. Cepit yuk dia. Tas ka dia. Poho aing nepi ka mana tadi? Tah, eta jelema beunghar biara anjing, anjingna paeh. Bawa ningkunya kana anjing, ceuk eta jelema beunghar ngondang ka masyarakat. Aya naon, Pak? Anjing kaula paeh. Heu aturang piceun geuni bangke. Ulah, aing geus pangamandiankeun ieu anjing terus diboehan pangnyolatkeun. Ieu warga masyarakat bingung. Goblok jelema. Tiwang bangke anjing kudu salatkeun. Ngadu ka Kiai Sepuh. Aya Kiai Sepuh. Cicing. Sok poho aing cicing. Aya Kiai Sepuh. Eta masyarakat datang ka Kiai Sepuh. Jeung Kiai Sepuh aya naon? Itu tatangga urang Pak Kiai nu beunghar téa, nu miara anjing. Terus anjingna paéh. Atuh geus bae piceun ai paéh kitu mah lain pesan naon hayang dipangmandiankeun cenah sarua jeung mayit jelema terus hayang diboehan hayang disolatkeun eta kiai nafsu datangan paéh anak keneh datang kiai ka imah nu beunghar ceuk kiai masyarakat cicing dilaluan aing ka jero imahna ieu ai siang ngomong naon bae ka masyarakat nya ba kiai anjing abdi paéh eta ti leuleutik diurus ku abdi geus ngarti. Maksudna naon? Atungnya sepican, geus jadi bangke, bau. Hayang pangamandiankeun, diboehan, terus disolatan. Ieu ceuk kiai, aisyah sesat. Di mana aya aturan anjing paeh kudu disolatkeun? Naonan sia?
Ieu mah wasiat. Wasiat naon? Ti anjing. Wasiat ti anjing. Maksudna naon ieu wasiat ti anjing? Pan anjing kuring mah geus ngarti, kuring sok ngobrol. Ngobrol naon? Memeh paeh anjing ngomong. Lamun kuring paeh pangnyolatkeun jeung sing sajal mah nu nyolatkeun kudu dibere duit 100 juta. Eta cok kiai. Oh, ai kitu mah kaharti. Mulai lemah ya kiai. Kaluar eta kiai ti imah nu beunghar. Ka warga masyarakat sadayana mangga wararudu. Enon kiai, ieu anjing urang mandian urang salatkeun. Ieu jamaah mikin cek jamaah ieu kiai nya milu edan ieu kumaha. Da ku sabab ajrih tea nurut we. Bere disolatkeun ieu jamaah nanya, kiai, nah ai anjing pae disolatkeun euh aturan teu ditu. Yeay. Ieu geus ditelusuri keturunan anjing. Maksudna keturunan tinu mulia. Maksudna kumaha? Ieu anjing turunan anjing Ashabul Kahfi. Ternyata mulia ieu anjing. Jamaah teh ungut-ungutan, teuing ungut-ungutan ngarti, teuing lieur. Jadi kehancuran ajaran agama bijirna lain ti jelema para rodo wae, kadang-kadang leuwih parah kehancuran ajaran agama Islam bijirna tinu ngarti. Bener teu? Bener teu? Ketika can boga kedudukan haram, geus boga kedudukan jadi halal. Awas. Riweuh jelema bodoh nuturkeun lamun kitu. Ieu nu ngabahayakeun nu ngancurkeun agama bijilna tinu ngarti. Masya Allah. Jadi sesat kabeh. Mudah-mudahan dia santri-santri ini bisa jadi ulama-ulama anu istiqomah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Dunia bisa nyilakakeun kumaha urang mawa. Nah bener. Tapi lamun urang geus niatan neangan dunia dengan nafkah, jang bekal ibadah, jang ngagungkeun agama Allah, insyaallah bakal jadi tabungan sampeureun di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabban alamin. Kitu tah Mang Cepi. Hah? Mun ieu teh. Aya pareta teh Mang Kalunga. Asa jadi duta euy. Bau kakara kayak misawer gitu seumur hirup maksud kakarak 10 ribuan biasa mah cepean jadi nuhun jazakallah hasanah jazak nggak sekisah dari tadi dah rayangan si Roma si Pitu ngayang deh ngayang Roma ngke selembar Jepi kejutan. Aduh, bikin terkejut bener. Aduh mau setrum kan dikasih bujur aing colok ame terkejut pisan. Alhamdulillah naon Kang Jepi sing berkah rezekina amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Istri I-nya iman yang kuat, S-nya sabar, T-nya tawadu. Hei puji istri yang soleha adalah istri yang tawadu. Rendah diri handap asor, henteu culangung, henteu camplak, teu cerewet ka salaki. Catat puji. Ibu kitu teh. Siti Khadijah lamun nyarios sok rendah suantenna tarang aluhuran suanten Rasulullah. Geulis ka dia sekedap, labbaik ya Rasulullah. Bade aya naon Gusti utusan Allah. Ibu kitu teh di goran ku salaki. Nyai ka dieu, aya naon Kang? Panah teh keur masak, lamun teu masak sama nyatu. Lain mun teu riweuh pangnyeunkeun kopi, atuh jieun bae ku sorangan. Astagfirullah, moal leuwihan suara salaki. Siti Khadijah merendah kacaroge, labbaik ya Rasulullah. Atuh ibu-ibu nurutan nyebut salaki teh pangkat salaki sebut. Nyai ka dia sakedap hasil ngaji salaki urang RT labbaik ya teh. Salaki urang RW labbaik ya. Ya ulah eta mah lain deui pangkatna. Urang mah cukup AA we puji. Lamun Dimas ngageroneng ka dia sakedap. AA naon sih? AA yang ee. Ai pangantenna manja keneh lah pasti yakin.
bahasa rendah, ulah culangung, tawadu, ISTR na istri yang soleha, ridho diatur ku salaki, selama eta aturan tenyimpang tina aturan-aturan Allah, ikna istri soleha, istiqomah dina ibadah. Jadi pernikahan adalah ibadah nikmat, harus diakhiri dengan kenikmatan lagi, nikmat dunia dan akhirat. Suami harus mampu membawa istrinya ke jalan yang diridhoi oleh Allah, supaya araranjeun, Dimas, Puji disarengkeun di yaumil mahsyar menang surgana Allah. Hiji ibadah nikmat nyaeta nikah, aya deui ibadah dibarengan ku nyeri, naon disunatan. Nyeri kitu Asep disunatan, nyeri. Naon buktina? Kapok. Teu hayang-hayang deui. Atuh lamun disunatan nikmat Kang Cepi katagihan meureunan. Cuk Cepi inget bahwa disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui. Beak. Yesi teu kabagean. Bagian profilna unggul. Untung nyeri. Nyeri kitu Asep, nyeri. Ah barudak baheula mah teu nyeri, badok hayeuna mah teu nyerieun. Disunatan eta si eta sa Padli disunatan mani action selfie dipoto. Ayeuna beda jeung baheula. Nyunatan budak ayeuna mah kadang-kadang make dokter sunat, budak mah disunatan disuntik baal heula, namé ke disuntik jangan leungitkeun rasa nyeri. Zaman urang baheula pak kitu teu disunatan. Make dokter sunat apa naon? Bengkong baheula mah nya. Budak ngejebeng mehna ngarongkong. Zaman bengkong baheula mah, tapi rarasaan asa berkah baheula nyunatan. Naon sababna? Sok jadi ciri khas, isuk-isuk tatangga lemur anu nyeuneut petasan. Oh ciri eta aya nu nyunatan. Sabab baheula mah nyunatan teh di panyaweran imah, bener. Bengkong datang, kiai balik sholat subuh daratang, santri daratang, diriung ku tatangga eta si budak rek disunatan, dilahun ku bapana, dimarhabakeun, jadi loba nu marhaba baheula mah diriung. Ayeuna mah kadang di kamar jeung dokter budak teh kieu indung bapa ningali dina layar TV kadang-kadang. Leres. Baheula mah diriung tatangga dararatang ngan eta nyeri. Konsekuensina baheula mah nyeri. Atuh loba budak teh disunatan kabur. Di sampingan ku bapana, bapana hayang kieu budakna kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur, bapana duncat di WC budak anakna poho kana calana. Bapana ngagugulung samping udah budak anakna, ai calana teu dipake deui. Budak geus tewak dilahun ku bapana, bengkong datang. Bengkong nangis kolot. Pikun deui. Salah ngodok samping. Kiai geus kumpul, kabeh tatangga kumpul, ceuk kiai aye ka bengkong, "Bah, kawitan, ieu marhaba." Mulai bisi kabur deui. Ya Nabi salam, ai guak bapana gogoakan. Kiai-kiai mah husnudzon we alus sangka. Nepo bapana ceuri gogoakan, oh tandanya ah ka anak. Anakna disunatan bapana gogoakan. Ngan lila-lila teu ngarti. Getih geus usrat acret eta budak disunatan henteu ceuri, malah seserian. Justru gogoakan adu belajar bapana menta tulung eueuh nu ngadenge. Kanyawana geus beres. Panuk tekanana ragrag gogeblug gede. Hehehe kobra kapencit. Eta bengkong geus pikun. Boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo. Rupana eta mah sejenis. Untung teu macok bengkong. Mun macok bahaya eta. Macok bejaan tabu nu boga roh anak parawan tawas. Nya. Ulah liar peuting teuing sia Neng. Ceuk asa bobarok loba urang kobra laliar. Sakali macok bahaya. Bareuhna lila. Terang indungna tah sok ngantep. Anak saya ngapelan mau motor ninja, wah meni bangga disogok martabak nog oge. Neng eta saha si Aa Umi kabogoh Neng bawa motor alus mahal mah ninja teu nyoba 100.000 menang nyewati babaturanan kajebak eta awewe. Atuh kalebet encep mohon mah ya abdi nyana karesep mah naon martabak nog mah euy meni pengertian. Ma, abdi izin. Naon encep? Si Neng pada dicanak ameng laku abdi sakedap mangga. Disogok martabak endog. Anak awewena dibawa lompat kana poekna motor ku kabogohna. Indungna jongjon di imahna nyikat martabak endog. Anakna dienogan. Lamun geus terjadi kitu bahaya.
Parawan kudu eling, iya jaman gesti guling. Bukti ayeuna loba maling, maling sela-sela. Ping-ping. Khusus naga kaum istri hirup teh sing hati-hati. Sabab di jaman kiwari loba maling liang celi. Padahal jalma akhir jaman geus poho ka pangeran. Lamun hayang ngepamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Dibawa ke panginepan sapeuting ucing-ucingan. Kawin karak lima bulan geus ngais orok kuntuan. Kan riweuh kasararea eta. Indung wirang bapak wirang tatangga kiai salah lembur kabagian warirang bau bener teh. Tak dihiji mah aya nu jina, henteu digerebeg teu diusir, 40 suhunan ka kaler ka kulon ka wetan ka kidul kabeh kabagian dosana. Pantes ketika Allah nurunkeun teguran berupa bencana musibah geuning kabeh kabage. Salah kaprah jelema delingan ku kiai masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngaruhikeun batur ieu, ceuk sateu ngarugikeun batur, datang mah bencana geuning kabeh rugi. Leres. San pernah aya tsunami musyawarah. Sugan cek tsunami kalau mun di darat aya imah kiai liwat teu bisa. Imah kiai ge libas leungit. Kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor kiai. Geus sampingna teh heula ka bawah tsunami. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolor na ka bawah. Lagi bari ka mana eta piit? Ya Allah, gening datang mah musibah kabeh kabagian satu makan nangka semua kena getahnya. Leres teh. Nya nu nyieunna mah Allah kabeh ngan anu ngondang sakabeh kajadian di alam ieu. Allah nu ngagerakeunana ngan aya nu ngondang. Zaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Pagawean jelema-jelema keneh. Kelah logika aya budak leutik ceurik. Datang ka bapana, cek bapana, kunaon sa ceurik? Dicabok, Pak. Kusaha? Kusiaa, kulanceukna. Kunaon lanceuk maneh nyabok? Nya HP si A dicekel ku ujang ragrag kana batu beulah, terus si A nyabok. Wajar. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kajadian di alam kabeh, rek gunung meletus, rek gempa bumi, rek longsor, rek banjir bandang, rek tsunami. Allah yang menggerakkan semua, tapi semua terjadi aya nu ngondang. Sanu ngondang perilaku manusia geus sombong ka Gusti. Ketika datang teguran kabeh kabage. Ieu mah dialingan ku kiai, masing-masing kiai. Coba lamun kiai nasaruana. Dendaman cek kiai bagus masing-masing ame aing teh capek ente pae mandi sorangan ayo aya nu maot makeukeuh kiai nu diteang bener teu aya naon ceu salaki maot kiai nu ngajak masing-masing teh terus aya naon nya masyarakat datang teu bisa ngamandian bejakeun eceuk ka salaki eceuk masing-masing atuh riweuh mah ieu teh nu ngamandian. Piraku kudu dilelep-lelep kakulana. Heuheung mun anakna beunghar eta si mayit. Cek anakna daripada bangke bapa bau taekeun kana mobil. Ka mana mandiana steam. Mayit di steam. Kalian gilas cirana seuseuh. Lap make kanebo. Make kieu tame herang beungeut mayit. Ulah dikubur bawa ka showroom, siap ngeridit mayit kitu geus. Butuh teu ku kiai? Butuh teu? Butuh doa na, butuh nasihat na, makana doakan ya guru urang sadayana di desing panjang yuswa na. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Baheula mah nyeri di sunatan, tapi ingat tujuan nyunatan anak Kang Cepi lain ngan sakadar ngislamkeun anak, lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban eta budak di sunatan. Tujuan nyunatan anak supaya padli jadi jalma anu ahli sujud ka Allah, daek salat, daek ibadah kadinya. Sabab loba salah kaprah ayeuna nyunatan budak hajat raramean ratusan juta dikorbankeun, ai beres di sunatan eta budakna diantep bodoh dina agama, teu dianterkeun ka ulama ka kiai, diantep ku inung bapa teu dididik, mubadir duit pake hajat nyunatan puluhan juta, ulah waka di akhirat budak bodoh ngagusur indung bapa ka neraka, di dunya geus dibuktikeun ku Allah gara-gara ngantep bodoh budak jauh dina agama. Ayeuna geus loba kabejakeun, loba kolot,
mulai nyarari hate dilawan ku anak-anakna. Leres. Leres teh. Nitah budak ayeuna jeung baheula beda kaayaanana, bener. Nyai ka desa kedah pangmeskerkeun cabe tomat ka warung mah bade nyambel. Toloba tatanya budak init ka warung. Jang ka dieu pangmeskerkeun bako daun kaung jeung pahpirna abah rek ngaroko. Init ka warung, nitah budak ayeuna mantak nyeri hate. Leres. Yang pamalikan rokok Samsu ka warung malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Cek bapana buru, bapa rek ngarokok. Pak, jauh ting ka warungna nitah nu sejeuna pas sana rek kuli ni ka pelabuhan bodak sedungan di jalan make motor, Pak. Alios. Bapana molotot, cek bapanya hoki mah dicekek ti orok. Maaf loba kolot geus putus asa. Naon sababna beda jeung baheula kaayaan ngurus jeung ngadidik anak. Indung bapa mere asi kana jadi anak teu nyaahnya. Aya aturan budak geus 4 taun umurna masih kana nyusu. Ayeuna aya nu kitu. Geus teu naon ayeuna mah geus karoret indung mere asi kana jadi anak. Karek 3 poe budak geus dijieun ka sapi, dibikeun ka sapi. Gede we saeutik jang ka dieu. Oh. Mulai diajar ngalawan eta budak. Geus teu aya tata krama karak umuran SD kelas 3, kelas 2, kelas 4 ayeuna geus wani molotot ka anu jadi indung bapa loba kolot nyeri hate ku anak. Makana pantes ungkapan Rasulullah adibu auladakum fa innahum makhluquna bi ghairi makhluqin. Didik anak-anak anjeun ku didikan agama ti ayeuna. Naon sababna? Pergaulan budak ayeuna bakal berbeda jeung pergaulan budak nu bakal datang. Budak ayeuna beda jeung parugaulan budak baheula, leres. Leres. Da baheula mah tararaat ka indung bapa, narurut ka indung bapa, hormat ka nu jadi guru. Sok mangga Ki Salman mangga mangga wilujeng wilujeng. Hati-hati di jalan Kang Jamdan mangga wilujeng wilujeng. Sok sok titih heula we balik sok. Sok Salman geus. Awas berkat patukeur jeung lain. Ah henteu. Alhamdulillah Kori Internasional kasep Ibu. Kasep Bu. Aing. Make luak lieuk heula. Mani aya karaguan dina hate. Atuh ge geuneuk kitu atuh geus teu. Ya, upami Ki Salman dipanggil ku kuring kompan. Kori eta. Naon? Kori tampan. Anjeuna manggil ka kuring mugen. Naon? Mu balik geuneuk. Salman, Salman. Hancurlah hatiku. Sok-sok make abade araruih mangga mangga mangga. Sok tipayun teu sawias mangga. Kene basawias salit oge sawias daya hujan tong jadi penghalang insyaallah bari saeutik ka golongan jalma nu syukur amin. Wa qalilum min ibadiyas syakur. Hanya sedikit dari golongan hambaku yang bersyukur. Mudah-mudahan urang kaasupkeun jalma anu syukur. Tina syukur bakal ditambah nikmat, dijaga, diraksa, dijauhkeun tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Amin. Berarti Kang Haji tugas abdi can beres, cek Mang Cepi sanggeus nyunatan anak can beres. Masih kana loba tugas abdi atuh loba. Maksudna naon? Panmeureunan si Patli teh hayang jadi budak soleh, ikhtiaran teu cukup Mang Cepi, Ceyesi, maca Rabbi habli minas solihin. Kudu aya ikhtiar. Naon ikhtiarna? Kuduna mah ti samemehna aya ikhtiar tarbiyatul aulad qoblal wiladah, mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Maksudna samemeh dilahirkeun kumaha ieu program? Bisi aya nu can garaduh putra namanya pangantenan seperti Dimas Puji. Lamun hayang boga turunan bagus anu berkah, pake ieu program nu kahiji tarbiyatul aulad qoblal wiladah, mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun supaya gaduh turunan anu soleh. Maka Dimas masihan nafkah kapuji, nafkah anu halal-halal baik. Ieu menang hasil halal distotorkeun ka bojo, dipeserkeun kana tuangan leuteun dipasak, dileut, dituang jadi giji, jadi protein, jadi vitamin. Maka tina saripati makanan hasil tina halal wengina dicampurkeun suami istri menghasilkan janin, tina janin ngahasilkeun bayi lahir ka dunya bakal ngahasilkeun budak anu taat ka Allah, ka Rasulullah, nurut ka indung bapa. Sabab tarbiyatul aulad qoblal wiladah, aya didikan samemeh dilahirkeun, eta budak digedekeun tina kadaharan anu halal-halal bae. Tapi coba-coba hasil haram disetorkeun ka pamajikan, dijieun kadaharan, didahar jadi protein, jadi vitamin, jadi gizi.
dicampurkan saripati makanan ku salaki jeung pamajikan, di mana jadi janin lahir ke alam dunia jadi bayi jadi anak. Khawatir eta budak teas hate teu nurut ka Allah ka Rasul ngalawan ka indung bapa, tinggal nafakuran. Lamun anak urang ayeuna hese dititah ngalawan ka indung bapa, bapa jeung indungna nafakuran bisi pernah ngadahar baheula kadaharan hasil tinu diharamkeun ku Allah. Gerak tobatan ti ayeuna supaya budak maslahat jadi saroleh. Amin. Nu kadua, resepna tarbiyatul aulad qoblal wiladah, di samping mere makanan anu halal, maka cara memprosesna kudu bagus. Prosesna kumaha? Lamun nyen bolu di open meureunan racikan anak kudu ngepas. Bolu narek nu gurih hek nu amis. Lamun nu amis gulana sabara kilo, tipungna sabara kilo, jeung openna sabara menit, ulah nepi ka tutung teuing, ulah giung teuing. Carana kumaha asep no nu dimaksud ketika rek sosonoan turutan langkah nu dicontohkeun ku Rasul. Rasul upami bade sosonoan sare jeung Siti Khadijah sok ngajakan mandi sunat heula nu disebut mandi jafaf. Niatna nawaitul ghusla li jafafi sunnata lillahi ta'ala. Pernah ibu diajakan mandi sunat heula peuting-peuting? Henteu da tiris. Atuh mandi sunat asep kumaha? Teras abdas wudu. Pernah ibu susuci heula memeh sosonoan wudu heula? Eta masalahna. Paingan gagal, urang mah budak tareasa teu ngalawan da carana salah. Memeh sosonoan peueuh boro-boro wudu susuci mah geus balik ti sawah geus guajleuk we ka kamar. Poho doran pacul ka bawa. Atuh budak lahir heuras beuheung. Batur memeh sare teh wudu, wiridan babacaan heula dahyang boga budak turunan saroleh. Ieu mah sibuk neangan endog bebek. Atuh budak lahir jadi maling entong. Salah eta cara. Sore ngopen nama ke doa heula. Naon we atuh nu apal? Cek bapa teh, Nyai, Akang tadi menang ilmu balik ngaji. Heuh, Kang da urang mah ngora keneh boga turunan keneh urang mah. Hayang boga turunan alus saroleh Kang. Cek si Asep tadi geuning wudu heula, abdi mah geus wudu Kang. Akang geus, geus. Aing geus wudu urang naon atuh? Urang babacaan sabisa-bisa urang. Naon Kang urang maca? Fatihah we 7 kali memeh sosonoan. Geus Fatihah langsung Kang sosonoan. Aya keneh bacaeun Qul hu palak binas 7 kali 7 kali. Geus eta terus Kang sosonoan aya keneh ayat kursi 100 selawat kamilah 1000. Pamajikanna langsung nangtung bari nulak cangkeng dina kasur ceuk pamajikanna. Geus kieu-kieu teuing mah tahlilan jeung aing nepi ka isuk. Atuh sosonoan jadi diajak istighosah eta. Atuh eta mah ngagubrag sebelum di KO ai kitu. Atuh bijaksana we ayat dua ayat menta barokahna mujizat Al-Qur'an. Gusti paparinan abdi turunan anu saroleh salehah kitu. Pan Habib Muhammad Yordan putrana 13 sadayana jadi wali hebat. Naon sababna? Eta Habib Muhammad ketika istrina telat henteu men berarti tandana hamil. Kan gitu ya, Bu nya? Kepada yang bertanya, "Oh, lalaki." Lamun telat henteu men berarti tandana hamil. Bahasana men urang mah. Ai bahasa Sundana naon di dieu? Ari head mah atuh bahasa agamana. Ai bahasa Sundana naon? Kareseban ya. Ai bahasa premana naon di dieu? Brewok utah getih kitu mun nya. Geus bae ulah hese neangan bahasa eta nu aya lah. Brewok utah getih, botak jadi merana. Eh eta teh preman anjeun hoyna hona. Hoy tatangga, tatangga. Preman gawe di Jakarta geus 3 bulan balik mau duit loba sono ka pamajikan eh datang ka imah pamajikanna keremen. Beureunan peuting-peuting balik teh sono teu dibere manyun ta preman. Tapi ka isuk manyun nongkrong hareupeunna manyun keneh wae. Lewat bade tanya ku tatanggana kunaon Kang manyun balik gawe teh teu hasil. Hasil aing mah duit ge loba. Atuh eta mah ge manyun. Eupan aing teh sono balik ti pamajikan teh ka di balik ti Jakarta teh ka pamajikan. Terus teu dibere aing peuting. Kunaon si brewok utah getih. Preman eta. Atuh brewok utah getih Akang nu manyun ya jelas lah manyun. Naon sabab atuh si botak jadi merana. Astagfirullah. Kita preman amit-amit ih. Amit. Apan aya wewena ngarti da sok ngaji teu meunang haram kikituan bener teu? Eta aya deui pan kajadian. Salakina sono balik ti mana-mana pamajikanna keur men da ngarti sok ngaji. Ai salakina sono ka pamajikan barang pentakna make bahasa gaul. Make bahasa gaul. Cek salakina, Nyai.
itu kemarin bagi ati sok kayak itu tong asa-asa ngis aing mah saaya-aya we ieu geus nanya jeung salakina Nyai. Nelepon yuk. Ajek pamajikan anak kang, ulah ayo nak, keruah pulesak, kermen maksudnya. Peting kedua, hei, nelepon teh ya, ih, masa teh nelepon, minta anak, nelepon teh ya, ih, pamajikan amen kene can beres can bersih, ngajawab dulu ku bahasa gaul, maaf kang, eueuh sinyal. Malam katilu nyai atau anggeran telepon akang yo pamajikan nggak jawab maaf kang baterena lobet dacan bersih menken pundung salakina kabur geus saminggu meureunan balik deh ka imahna pamajikan geus bersih begitu di kamar peuting-peuting cek pamajikanna kang salakina manyun pundung nelepon teh amal ieu pulsana keur loba sinyalna pul baterena meunang ngecas salakina ngorejat sori aing geus ganti kartu sareng kabur teh kawin deui teu sabaran jeung teu ngarti kitu talalaki ih amit-amit bener teh bu dibelaan cari cing wae awewe teh bener teh doakan sing saroleh salakina amin ya Allah ya Rabbal. Jadi naon nu dibaca ketika Habib Muhammad Yordan hayang gaduh putra sadayana eta 13 putra najara di wali aya pelajaran begitu hebat ketika rek sare jeung bojona Habib Yordan maca waktu keur sare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 kali Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama 313 kali Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab 313 kali terakhir Habib Muhammad ngaos Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10.000 kali ti meme sare beres-beres subuh bari carana kumaha eta Habib Yordan ngaos kitu bojona keur sare panangan kencah Habib Yordan Habib Muhammad Yordan ditumpangkeun dina luhur bujal bojona leungeun katuhuna nyepeng tasbih ngaos nu tadi hebatna pantes jadina turunan aulia kabeh sabab make cara anu alus eta tarbiyatul aulad qoblal wiladah didikan ka anak samemeh dilahirkeun babacaan heula memprosesna. Nu kadua program hayang boga anak soleh Kang Cepi tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mere didikan ka anak sabada dilahirkeun. Ayeuna Fadli geus lahir, alhamdulillah geus dihitan, tapi can beres tugang Kang Cepi tugasna. Tugasna naon di Asep yang boga dak soleh? Hiji, Fadli teleuleutik geura bere kekuatan iman, wauhkeun ka Allah, wauhkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten, Rasulullah lahir di adanan di komatan ku para malaikat, malaikatna Allah takbir, seluruh langit para malaikat macakeun takbir menjemput menyambut kehadiran kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantas kadieuna urang aya lahir budak sok di adanan di komatan eta teh takbir memperkenalkeun nami anu agung Allah subhanahu wa ta'ala sareng nami Kangjeng Nabi Muhammad SAW sabab orok lahir bagaikan kaset rekaman yang masih kosong belum ada suara apapun maka heulakeun rekamkeun suara thayyibah suara kalimat zikrullah nami Allah nami Rasulullah geus karekam dina hate eta orok cukup ku adan ku komat teu cukup salila dina ayunan indung jeung bapa pangasuh indung bapa maka rekamkeun nami-nami Allah kakuatan iman geus tileuleutik direkamkeun utlubul ilma minal mahdi ilallah di sa rasul carilah ilmu dari mulai pangkuan ibu sampai ke liang lahat berarti orok dina pangkuan indung geus meunang ilmu ilmu naon iman pengenalan dirina ka Allah sareng ka Kangjeng Nabi Muhammad. Matakan kolot baheula mah aing ngasuh anak teh dipangku bari dihuapan di beuweung baheula mah kadaharan teh ku indung da eueuh blender. Eta kadaharan rasa teu jigong geu nikmat we. Coba-coba budak ayeuna bere kadaharan di beuweung ku indung di dahar moal. Jang gede jang asaan yeuh.
Waktu mangpret tak budak. Ih mak, robah rasa mak. Tidak keju jadi dejigong. Malah ngaledek budak ini. Bahala mah bari ngahuapan di beuweung ku inung eh kasep bageur oh lapar Allah ya Rasulullah ieu mah bageur seuri we orok mantak pantas loba nurut ka indung baheula sabab dibere ciduh indung ayeuna loba budak teu nurut sabab geus jarang budak kadahar ciduh indung make blender wae ayeuna kadaharan teas beli blender colkeun listrik pencet terbubuk wawalkeun ka budak gede seutik indungna nu muter siga blender lieu loba anak blender ayeuna loba teu nurut hebat indung jeung bapa giliran ku bapana bageur kasep hayo diayun bobo la ilaha illallah la ilaha illallah hebat ieu mah lain pan budak sare ditimang-timang tang katimang-timang katimang-timang anak jurig bapana jurig budak sare tengah peuting dari ceurik ceuk indungna bageur kasep ulah ceurik wayah kieu tatangga kagandengan keur istirahat anggur sare deui sok bageur Marido ngaulaan maneh tengah peuting mah ikhlas nu penting maneh soleh bageur nurut ka Allah ka Rasul nurut ka mah ka bapa sok bageur peureum eta hebat indung baheula ari ibu nyangeureupan budak ceurik tengah peuting ngomong kitu henteu sok ngomong naon atuh repes ya cekek ku aing ngerakeun ngagandengkeun leyek ku aing budak nu mewek indungna nu kasurupan atuh eta mah indungna nu kudu diayun-ayun coba-coba berubah aya nama rekam ke nami-nami Allah ka diri budak kitu ibu pak dua tanamkeun naon asep sang budak supaya soleh tanamkeun kekuatan ilmu quwwatut tarbiyah ilmu naon di dinya asep nu diheulakeun ku nabi diwajibkeun ditanamkeun ilmu ka barudak adalah ilmu agama sabab tina hadis Rasulullah SAW talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin neangan ilmu wajib ka Islam laki jeung Islam awewe ilmu dulu maksud ku hadis nabi eta syar'i ilmu agama heula memang budak wau kana matematika budak cenah wau heula kana ilmu wudu ilmu fikih ilmu tata cara salat ibadah memeh budak wau kana komputer cenah wau heula huruf hijaiyah memeh budak pasehat basa Inggris cenah pasehat heula maca Quran memeh budak wau kana teknologi kana sains teknologi waukeun heula ka Allah jeung ka nabina lamun benteng agamana geus kuat silakan anak kita cetak rek jadi sarjana jadi doktor jadi profesor jadi insinyur jadi pengusaha jadi pejabat silakan Islam ulah katinggaleun tapi santeuna lamun agamana kuat insyaallah di mana eta budak sukses moal sombong ka indung bapa sabab eta loba budak sukses masih tetap ngajajah ka indung ka bapa bener dianggap babu jeung bujang di indung bapana anakna ucang-ucang na kursi goyang pak mau ape budak pak mak panggorengkeun sagu masya Allah padahal mehna sukses meakeun harta indung bapa sawah kebon dijual ya ku indung bapa rela demi kasuksesan anak tak paribasa orang tua kepada anak sepanjang masa teu aya batas entong harta tenaga pikiran nyawa dikorbankan ku indung bapa demi anak leres indung bapa beunghar anak jadi raja bener sabab harta indung bapa sok jadi milik anak leres tapi kasih sayang anak ke indung bapa sepanjang jalan aya buntuna makana pantas anak lo mulai barang bare ka indung bapa mikirna tujuh kuriling sieun loba teuing sieun gede teuing anu kitu teh pelit ka kolot sabeda ye kicepna beda mencurigakan ye di mana anak beunghar indung bapa jadi babu bener sabab harta anak belum tentu jadi milik indung bapana leres teh masya Allah iyalah kanya ah indung kanya ah bapa ngadidik anak ku ilmu agama ti leuleutik ka ditu rek dijadikeun sarjana doktor mangga Islam tong katinggaleun tapi lamun agamana kuat insyaallah bakal jadi budak anu soleh sarjana anu tetep tawadu rendah diri nurut taat ka indung ka bapa bisi si Padli geus gede na bebeja ka Kang Cepi ka bapa na papa rek kusur basa Inggrisnya hayang bisa basa Inggris ceuk Cepi heh Padli diajar Islam ulah katinggaleun kudu bisa basa Inggris bisi datang ka lemur ieu aya Quran basa Inggris maneh bisa basa Inggris bisa diterjemahkeun hebat ba rek kursus Mandarin heh basa Cina oh aing sing pei-pei heh pa, rek khusus bahasa Jerman, bahasa Jepang. Heh, Islam ulah katinggaleun. Tapi inget jang, naon pa? Bahasa Arab kudu miluan kursus. Kadang-kadang teu adil umat Islam, bahasa Inggris mah lolobana dipake kursus, bahasa Arab mah jarang umat Islam. Padahal teu bisa bahasa Arab ripuh eta.
Sok anu pernah hajian umrohan ke Mekah tuh bisa bahasa Arab. Ripuh. Wah, huleng we di WC. Ditinggalkeun ku babaturanana. Tatanya neangan hotel. Sieun nyasar. Yuk di WC. Anu ngaliwat orang Arab kabeh urang Indonesia. Mikir-mikir, yang balik sieun nyasar, hotel teu kapanggih jalanna, bingung. Dipikir ngan eta orang Indonesia teh bodoh tapi akal jalan. Eta kelebihan Indonesia teh. Eta cek jamaah Indonesia nu bodoh nu kasasar cicing di WC deket Masjidil Haram hayang balik ka hotel teh nyaho jalan, mikir. Pokona mah lamun ciri ieu hotel kapanggih, pasti kapanggih. Cirina teh jalan hareupeun hotel teh jalan tol. Mun jalan tol kapanggih, hotel katingali. Ngan ieu hayang nanyakeun jalan tol bahasa Arabna naon? Aye tol teh lurus. Ingat manehanana, baheula pernah ngaji. Ingat kana Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tuduhkeun abdi kana jalan anu lurus. Dipake nanya eta Fatihah. Maksudna nanyakeun jalan tol. Orang Arab liwat didudut. Syekh. Orang Arab ngahuleng. Ewa. Indonesia. Indonesia. Isyarat. Ihdinas siratal mustaqim. Maksudna tuduhkeun abdi kana jalan anu lurus. Nanyakeun jalan tol. Orang Arab ngahuleng. Ieu mah Fatihah. Dijawab ku orang Arab, Indonesia siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Cek orang Indonesia, amin. Hotel teu kapan mengih amin itu dia. Bodoh akal jalan tetep we katotoloyo. Mata kulah jadi jelema bon ngaripuhkeun batur. Ih. Aya lurah, lurah. Lain lurah di dia lain. Dia mah lurah teh sakola bodoh, mang pedang loba duit. Jadi lurah. Dipanggil ku camat. Kabeh kumpul lurah di kecamatan. Ieu lurah mawa RT pengawalna. Cek camat, lurah maju. Siap. Bodoh galak eta lurah, da pangaruh loba duit mah. Jawara lah tadina. Coba lurah pang jawabkeun. Ari Pancasila aya sabaraha? Ieu ku bodo-bodona lurah. Peumeureunan teu nyaho tapi gengsi. Ceuk lurah, Pak Camat, Pancasila mah 8. Camat kesel. Boga anak buah bawahan bodo teu nyaho Pancasila. Maju lurah. Ya, Pak Camat naon? Gua blok dicabok. Ngerakeun aing sia. Hayang teh camat atasan sia, sia lurah teu nyaho Pancasila make aya 8. Tanyakeun tuh sia. Ka pengawal eta ka si RT, RT tanyakeun. Hayang RT sakola. Cek lurah teh aing dicabok. Kunaon sih? Camat nanya Pancasila sabaraha, ku aing dia 8. Atuh pantes dicabok, Pak. Aing geus sabaraha. Pancasila mah 5, Pak. Eta lurah nyabok RT. Gua blok RT reuwas kunaon, Pak? Siang ngeuneuh ngajawab 5. Aing nu 8 geus dicabok. Komo sia saeutik cenah 5. Bodoh galak. Eta ngaripukeun dewe nu kitu tah. Ih, amit-amit. Pancasila 5. Jadi 8. Tapi eta tina Pancasila kudu dipertahankeun kenaun sababna eta tina syariat-syariat agama Islam. Eta tukang urang Madura tukang sate cicing di Karawang geus bisa bahasa Sunda ditanya ku nu balanja, "Mas, Mas tahu Pancasila?" "Tahu. Ada berapa?" "Ada 5." "Kahijina naon, Mas?" "Syahadat." "Kadua salat, katilu zakat, kaopat puasa, kalima munggah haji." Cek nu nanya, "Eta mah rukun Islam, Mas." Enggak, tadi nanya naon Pancasila sabaraha? Oh, 5. Tapi Mas tadi ngajawabna rukun Islam. Naon tadi?
Cek mas tadi kahiji syahadat kedua sholat ieu mah Pancasila mas. Cek eta tukang sate, sia nu lieur. Lieur kumaha? Emas nu lieur. Urang nanya Pancasila dijawab syahadat. Yeuh, dengekeun. Maneh tadi nanya naon? Oh, Pancasila aya sabaraha? Aya 5. Emang sila nu kahiji naon? Ketuhanan yang Maha Esa, mas. Ayo mas mah ngajawabna syahadat tadi rukun Islam. Denge sia nu lieur. Maaf. Moal jadi ketuhanan yang Maha Esa lamun teu syahadat heula. Cek nu nanya. Wow. Nuka dua naon? Cek mas tadi sholat. Ingat Pancasila nuka dua naon? Kemanusiaannya adil dan beradab mas. Maaf. Moal jadi jelema anu adil, moal jadi jelema anu beradab, lamun teu sholat heula. Sabab tina sholat ngadidik jelema supaya soleh, supaya adil, supaya beradab. Oh iya. Jadi Islam sumber-sumber Pancasila memang dicanakna tina ajaran-ajaran Islam. Bantak menang ulama tadi itu, nah kudu dijaga ke ulang ulah nepi ka jadi trisila ekasila komo geus menang ulama eta. Tak doakeun bayi Indonesia sing tetap aman, amin. Sing tetap damai tentrem, amin. Ya Allah ya Rabban, ulah aya banjang pakewo. Jadi nuka dua geus tong panjang teuing Kang Cepi, didik budak ku ilmu agama heula, bere kekuatan agama. Nuka tilu, didik ku kekuatan ibadah. Kudu tilu leutik. Ngadidik budak kana ibadah ulah geus gede geus dewasa, ngadidik budak dewasa lain nurut malah meureupan. Ngabengkokeun awi kudu tingongora. Supaya geus kolotna bengkok terus. Tapi lamun ngabengkokeun awi nu geus kolot, maaf, eta awi milu bengkok, tapi kadang-kadang awina beulah ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Matak ngadidik anak kana ibadah kudu tileuleutik supaya tetep nurut. Tapi ngadidik anak geus dewasa lain nurut ngabetrik kana tarang anu ngadidikna. Loba era budak geus wani ngalawan ka indung. Bapak, mudah-mudahan ya manfaatna ampura tina segala kakurangan sakali deui sing berkah sadayana sing panjangkeun umur. Terutama nu halal hadir sing istiqomah sadayana sing gebar gampang rezeki nu tadina nu karyawanna nu supirna nu ngojekna nu daragangna khususna sing boga rezeki anu berkah nu halal jang bakal ibadah. Anak-anak urang sing saleh salehah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yufi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa minatil ahya'i minhum wal amwat اللهم إنا نسألك صحة في التقوى وطول عمرنا في حسن العمل ورزقا واسعا لا تعذب عليه اللهم إنا ضعيف فقونا وإنا ذليل فأعزنا وإنا فقير فأغننا بالعلم والمال لزاد العبادة بقدرتك يا قادر يا عزيز ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ربنا هب لنا من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu al muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.